Ari kieu mah lamun ayeuna zakat ieu beas tinggal 2 kilo deui. Ari 2 kilo mah teu jang sapoeun. Atuh leuwih nya 5 poeun ge kadang mah mahi, tah maka eta mah tetep masih keneh wajib zakat. Da jalma anu teu wajib zakat teh jalma anu lamun ku zakatna teh jang isuk lebaran moal bisa daharnya. Samiskin-miskin lagi ari nu kitu mah asa moal aya nya aya tawa. Berarti wajib atuh ari kitu mah. Atawa lamun teh mah jalma na teh boga pembantu ya. Jalma boga pembantu jika di perkotaan meureun atawa di urang ge sebagian mah aya. Jang dahar urang mah aya ngan jang dahar pembantu poe isuk teh eueuh teh eta ge teu wajib zakat. Berarti paling ge setengah kilo nya atawa sakilo jang dua aneun mah dina lobana ge. Lamun teh mah boga beas di zakatan nya nah le di zakatan dipake zakat nya termasuk jeung nu sakilo sakilona jang isuk dahar, tah maka eta mah teu wajib zakat. Ngan lamun masih keneh boga sakilo berarti eta mah sabada zakat teh urang teh boga sakilo deui, duh biasa tinggal sakilo deui eung, tah maka eta mah kakara teu wajib zakat. Urang mah teu boga beas mangan duit loba, ah eta mah teu wajibnya tetap. Jadi nu dimaksud teh eueuh jang dahar teh di dieu dicontokeunana ku beas atawa lamun ku duit mah paling geus sabaraha eung 20.000. Lamun boga duit geus kurang tina 20.000 nya eueuh deui duit teh ngan aya 5.000 deui sabada zakat teh, maka eta teh teu wajib zakat. Justru orang malah mun lebaran teh sok laloba duitnya THR. Tos eta nomor kahiji. Dua, terehkeun. Wasani sareng ari nu kaduana nya eta ditulis sorenya euy. Nah, nomor kahiji teh. Tos we jalma malarat. Isuk teu dahar. Ah kumaha we nya? Papantes. Nomor kadua imro'atun goniatun. Nomor kaduanya eta awewe benghar. Nomor kadua anu teu wajib zakat teh awewe anu benghar. Anu salakina malarat. Malarat kasar teuing teu miskin atunya. Nomor kadua anu teu wajib zakat teh awewe beunghar ngan salakina miskin. Contoh aya salaki pamajikan, oh salaki mah pamajikan ya, aya hiji pasangan ari awewe namah beunghar da sok naon eung sok usaha sorangan, lamun jaman ayeuna mah usahana tina online atawa kumaha lah anu teu kudu mangkat beunghar awewe namah boga 10 juta nya ngan salakina miskin. Miskin teh kumaha anu tadi lamun teh mah beas teh dikana jakatkeun atawa duit teh dikana jakatkeun maka poe isuk eta salaki mual bisa nganapakahan pamajikan nana ya, pamajikan salaki eta ya, maka ieu awewe teu wajib zakat ya, ieu awewe teu wajib zakat. Lalakina mah geus puguh kumaha teu wajib zakat da miskin teh ya. Awewe sanajan beunghar da ari pamajikan mah kudu dina pakahan kusaha kusalakina, maka ieu awewe sanajan beunghar teu aya kawajiban zakat. Kajaba lamun ieu salakina nu miskin teh dibere heula duit ka dieu, yeuh ieu mah mere, berarti si salakina teh geus teu jadi kumaha ayeuna mah geus teu miskin kakara bisa ngajakatan. Ngan sanajan awewe na beunghar
tapi salakina miskin teu mampu zakat, maka ieu awewe ge teu wajib zakat. Ngan tetep lamun teh mah ceuk awewe na teh ah abdi mah sanajan teu di zakat ku salaki ge arek zakat boga ieu urang mah, tah maka eta teh hukumna sunat sae nya. Tusanu yusanu antukhrijaha annapsiha, sunat keur awewe anu beunghar ngajakatan dirina, sunat eta mah nya. Ah urang mah kawajiban salaki ieu moal zakat, mangga teu doraka nya, sabab awewe beunghar tapi salakina miskin teu wajib zakat. Tilu. Nomor katilu nanya eta mukatabun kitabatan sohihah. Nomor katilu abid mukatab. Oh, geus teu ngarti bahasa nagenya. Ari abid teh jalma anu meunang meuli nya, ayeuna mah geus teu aya nya jalma anu diperjualbelikeun teh. Ayeuna mah termasukna jalma teh merdeka. Ari merdeka teh nya kumaha eta naon, kumaha urang we kumaha eta jelema teu bisa diatur-atur ku batur, berarti teu aya. Ngan ari abid mukatab teh abid anu keur nyicil kadununganana ya, jalma beulian, jalma meunang meuli atawa hasil rampasan perang, tuluy eta jalma teh keur nyicil kadununganana, nyicil supaya hayang bebas, tah eta teh ngaranna abid mukatab. Teu aya di urang mah nya. Nomor kaopat, abid fi baitil mal. Abidna teu aya di urang mah, baitul malna oge teu aya ya. Ari abid teh jalma beulian, ari baitul mal teh imah harta kas negara anu eta kas teh dipake kepentingan umum. Lamun urang butuh sesuatu, butuh barang, hek eueuh tiasa nyandak ka dinya. Ngan di urang mah teu aya nya. Aya ge harta umum da dina buktina mah sanes harta umum ieu tetep we harta naon? Teu bisa sakumaha urang, ari hartana mah harta umum nya, ngan tetep teu bisa digunakeun sakahayang urang, teu bisa digunakeun secara umum, anger we aya peraturan-peraturan jeung terkadang mah kumaha eung, terkadang mah butuh proses ti dieu kana tangga ieu, ti dieu kana tangga ieu, tah anger henteu bisa nya. Mantak baitul mal mah teu aya. Tetep intina mah harta umum ge harta khusus gitu. Terus nomor kalima, abdul mauquf, abid anu ngawakafkeun. Tulis ada nomor katilu abid mukatab. Nomor kaopat nya eta abid nu aya di baitul mal. Ari bait teh imah, ari mal teh harta, nu aya di imah harta. Maksudna mah anu ngurus harta umum nya. Nah, nomor kalima, abid anu diwakafkeun. Abid anu diwakafkeun. Jadi anu nu tilu ieu mah eusina abid kabeh. Ari abid anu diwakafkeun teh ieu jalma teh diwakafkeun ka masjid. Tah berarti tugasna eta jalma teh ngamumule masjid, ngabersihan masjid, tuluy naon deui eung, ngomekeun masjid, ngan pedang geus teu kudu dibayar nya, da statusna naon? Abid, geus teu kudu dibayar. Tah eta abid anu diwakafkeun atawa diwakafkeun ka pasantren atawa diwakafkeun ka madrasah, di dinya we tugasna teh bari teu kudu digaji. Tah eta teh teu wajib zakat. Tah ieu anu tilu di urang mah teu aya, nu aya mah paling ieu ge nya teu aya, malahan mah jalma malarat anu lamun teh mah isuk teh moal bisa dahar nya.
jalma anu isuk teu bisa dahar gara-gara teu boga harta. Nu kadua, awewe beunghar anu salakina miskin. Ya ge teu aya jarang barina ge awewe beunghar daekeun ka salaki anu miskin, jarang. Ngan lamun aya maka ieu teh teu wajib zakat.